Eta putri nyalira di leuweung suni teu kacatur jenenganna eta putri cenah mah ngahaja nyepi dumeh di kantun geuning panutanana kasambut di pangperangan mulang mung ukur jenengan mung nyandak pakara ninun kapas petengan kan teh pihanin cekap keur 4 taunan sejang nyempreng tambakeun ganti poe ganti bulan sorolok prang sakeuntreng kadua ngebangbrang tineung muat kapanutan anu ngantunkeun ganti poe ganti bulan kentreng anu ninun kentreng anu ninun katilu taun di putri ngadon teu damang rugi kapupusna di paninunan kacaturkeun ingkang raka nu majar kasambut tea 3 taun teras milari raratan nyi putri ka 4 taunna tulang taring teras ninun nyepang parera rukutan teleponna geus koropok dirangkul bari midang dam layan putri kurakana tali caurna pegat hapit murag kapangkunan barang dibuka dinunanana katinggal aya aksara unina teh duh panutan kuring ngiring ka kalang